بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا فتاح يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد. Para jamaah rahimakumullah, mari kita sama-sama luruskan niat ya. Innamal a'malu biniat, karena amal itu bobotnya ada di dalam niat. Dengan niat Allah jadikan amal yang kecil jadi besar, yang sedikit jadi banyak. Dengan gagal niat ya, amal banyak jadi kecil, bahkan bisa ditolak. Allah hanya akan menerima amal-amal yang dilandasi dengan niat yang ikhlas. Yang lain tidak diterima. Berikutnya juga teman-teman sekalian, setan pun nyerah ya. Jadi setan tuh sampai bilang wa izzatika wa jalalik la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul mukhlasin. Demi keagunganmu dan kemuliaanmu wahai Allah, aku bersumpah akan menghancurkan manusia semuanya. Akan aku kafirkan manusia, akan aku musyrikkan manusia sehingga jadi teman selamanya di dalam neraka. Ajmain, semuanya kata setan. Mau orang bodoh, mau orang pintar, buat setan gampang. Orang kampung, orang kota ya, rakyat, pejabat, semua akan aku sesatkan kata setan. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hamba engkau yang ikhlas. Ya, kalau udah ketemu yang ikhlas, setan nyerah, nggak bisa. Artinya apa? Ikhlas itu ternyata kekuatan. Ya. Eta teh ngomong teh dedengkotna setan. Iblis. Atau komo setan-setan letik mah ya. Enggak mampu menghadapi orang yang ikhlas. Karena yang backup orang ikhlas itu Allah langsung. Bagaimana kita ngaji di sini semata-mata karena Allah, menghilangkan kebodohan dalam diri sendiri dan orang lain. Bagaimana menghidupkan agama. Dalam kitab Ta'limul Muta'alim disebutkan hidupnya agama itu bukan dengan jumlahnya orang yang mengklaim beragama, tapi bil ilmi wal amal. Sejauh mana umat Islam dalam hal ini itu berilmu Islam dan beramal sesuai Islam. Disitulah hidup agama. Nyari jelema nambung ngaji itu sirupna barodo, terus kusaba bodo menjalani hirupna teu make aturan agama, sanajan loba jumlahnya ya punten ya teu aya nilaina, siga buih di laut.
Bahkan siga bangke itu. Jelma nu teu aya ilmuwan, teu aya ilmu agama, teu aya amal agama. Nya ngaheurina alam dunia bangke kan. Ngan teka tingali bangke sote pada pakai baju alus gitu ya, boga kendaraan halus, rupana kasep, pamajikanna geulis gitu. Jadi teka ciri bangkena teh ku eta katutupan dari hakikatna mah pokona mah teu aya ilmuwan, teu aya amal agama, bangke begitu. Eta dina kitab taklim, Taklimul Muta'alim seperti itu. Terus bagaimana kita ngaji di sini dalam rangka memakmurkan masjid, menjalin silaturahim, tidak ada urusan tujuan dunia, sugan nyangan amplop, ente sih mah, sugan amplop mah ente eusina ente bener, cadu nyangan duit tina pengajian mah lah, ya. Kuduna mun boga duit mangaji teh sekalian mau duit dina tas teh gitu. Ka jamaah teh, gitu. Ngancan. Gitu. Insyaallah engke aya waktuna ya. Ngan keur diajar we. Diajar ulama-ulama baheula ge ngaji mah ngaji we nyebarkan hidayah, menjemput hidayah, menyebarkan ilmu gitu ya. Teniangan duit. Jamaah gitu. Kita datang ke sini enggak ada tujuan lain kecuali ingin tadi yang disebutkan. Sehingga Allah ridho. Amin ya rabbal alamin. Jemaah sekalian yang dirahmati Allah Ta'ala, jadi materi pertama Kitab Al-Hikam ya. Kitab Al-Hikam, nanti yang kedua Kitab Tabsiratul Afham, nukatilu Kitab Sapinah ya. Kitab Al-Hikam malam ini masuk ke kalimat hikmah yang kelima. Ijtihaduka fima domina laka, ketika kamu bersungguh-sungguh ya, terhadap sesuatu yang Allah telah menjaminnya, wa taqsiruka fima talaba minka, sementara kamu ceroboh ya, tidak serius dengan apa yang Allah minta darimu gitu. Dalilun alantimasil basirati minka, itu pertanda kuat bahwa hatimu buta. Nah, jelema lamun hatena buta, ya sudah, bicara kawin hungkul. Tapi lamun buta mata, hate melek, teu masalah. Da teu aya dina Quran atau hadisna jelema asup kana neraka kunaon matana buta. Enggak ada. Tapi lamun hate buta pasti neraka. Ngan lolobana jelema teh kan leuwih sieun buta mata daripada buta hate. Ya. Cek Allah kayak gitu. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Aku telah menyiapkan jahanam tuh bagi kebanyakan jin dan manusia. Yang mana? Lahum qulubun la yafqahuna biha, punya hati tapi geus teu bungsi, buta teh. Walahum a'yunul la yubsiruna biha, mereka punya mata tapi geus teu bisa bedakeun mana hak mana batil.
Teu bisa ngabedakeun pamajikan sorangan pamajikan tetangga. Aduh. Ya Allah ya Rabb. Mana duit halal, mana duit rakyat gitu nya. Ya pejabat teh ayeuna teh lolobana baru tahate, buta hate kitu nya. Nya duit naon coba nu teu dikorupsi ayeuna? Kabeh hampir diteureuy. Ka duit-duit Covid. Ya. Itu Masya Allah. Walahum adhanul la yasma'una biha. Mereka punya telinga tapi budeg. Teu kadengena organ tunggal we. Pengajian geus teu didenge, ayat geus teu didenge, hadis geus teu didenge. Dinasehatan titah bener eureun tina salah malah nyebut radikal kanu nganasehatan teh geuning. Ya. Masya Allah. Tiapalnya radikal teh naon? Ramah, terdidik dan berakal. Gitu. Tanu radikal mah tanu radikal bahkan lebih bahaya daripada terorisme ya. Catat demi Allah, koruptor. Terorisme lamun nyamayahan jelema, sabaraha urang bisa dihitung. Pejabat nu korupsi ari kitu teu mayahan jelema. Setan doang eta. Kartos jemaah. Ngan pinterna koruptor kan supaya manehna teu disorot, teu dibenci, lempar isu saat radikal. Eta ngaranna naon? Lempar batu semburi tangan. Manehna nu iblis nyebut batur iblis, manehna nu setan nyebut batur setan. Dia yang menghancurkan negara, nuduh orang lain mengancam negara. Takbir. Makin orang takbir, setan makin ngelepor. Gitu. Korupsi puluhan triliun, belasan triliun. Batur masa Covid, masa PPKM, jelema sangsara di PHK, gaji manehna naik rata-rata 70%. Gelo tuh coba. PA. Kurang diingatkan, terima. Dasar. Tanu disebutkan naon? Lahum adhanun la yasma'una biha. Boga ceulik mah tapi teu ngarti dinasehatan teh malah geuleuh. Cek Allah ulaika kal an'am, tingalikeun kalakuanana pasti leuwih jahat daripada binatang. Kal an'am bal hum adall, bahkan lebih sesat daripada binatang. Masya Allah. Lah para jamaah rahimakumullah, urang teh ngaji teh supaya kitu nya. Matak didi disebutkan dina kitab hikam, lamun anjeun sungguh-sungguh neangan rejeki tapi kedul dina ibadah, itu tandana naon? Dalilun alan timasil basirati minka. Tanda eta mah maneh teh buta hatena. Nah, coba orang baca sarahnya. Ya ini anna ijtihadaka fi talabi ma dhamina ay takaffalallahu laka bihi min rizki, di mana ketika kamu sungguh-sungguh mencari rezeki padahal rezeki itu dijamin oleh Allah, wa taqsiruka ay tafrituka fi ma talaba minka minal ibadah, sementara itu kamu malas dalam hal ibadah, rezeki bagus dijamin ku Allah, urusan ibadah mah ku Allah diparentahkeun, nu diparentahkeun dilalawara, anu geus dijamin diudag-udag dugset. Ieu keur jalma anu di dunia bae bari jeung mapohokeun naon? Ibadah akhirat. Itu kitab hikam disebutkeun tanda jelema buta. Mun cara dokter mah ngadiagnosa kapanggih panyakitna ieu kitu. Mana dalilna Allah ngajamin rezeki? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Surat Hud ya. Surat Hud ayat 6. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Teu aya hiji makhluk anu melata di bumi illa 'ala Allahi rizquha, kecuali Allah ngajamin rezekina. Boro-boro jelema cacing di jero taneuh
teu boga suku, teu boga leungeun, teu boga tulang, hirup anakna loba. Tong keung manuk hibar unggal isuk set neangan rezeki, teu mawa karung, teu mawa rantang. Sore balik ka imahna, harirup anakna loba. Oh, pikiran. Malah cek penelitian, rinyuh nu leuwih ieu di mah. Teu boga leungeun, teu boga tulang, matana buta. Tapi hidup. Ieu teh kabeh ge naon? Keur nunjukkeun tah urusan rezeki teh manusia ulah keung. Rinyuh ge hirup di rejekian, matak teu pantas aya jelema stres urusan rezeki. Saeleh ku rinyuh jang gitu. Saeleh ku cacing, otak sia ka mana gitu. Insyaallah. Kartos saja mah. Ini mah lain keur nyisi aja mah lain ya banyak. Ada. Teu. Tak itu pada zaman. Karena ini loba jelema nu stres urusan rezeki. Tapi itu stres mikiran akhirat. Emang geus aya jaminan salamet. Engke paeh urang teh dina kaayaan iman atawa dina kaayaan keragu atau mungkin keur kaayaan kafir. Masih teka-teki. Nanti kita mati, mungkinkah dalam taat atau sedang maksiat, kita tidak tahu. Eta saat-saat detik-detik terakhir. Belum lagi di alam kubur. Sanu geus ngajamin orang teh ahli nikmat dalam kubur. Ih kajongjonan we. Bahasana teh naon? Mangke. Nu geus paeh ge betaheun teu balik deui. Oplok pisan diajak laat ke bangke. Masyaallah. Taulah gitu ya. Jadi rezeki ulah jadi stres. Ya. Bahkan lebih dari itu anak sing loba ulah eleh kurinyu. Rinyuh anakna loba, jelema cukup dua saja. Ya Allah ya Rabb. Nih, program ini sengaja satu di antara strategi Yahudi Nasrani untuk menjegal laju perkembangan Islam. Dengan cara apa? Menekan pertumbuhan umat Islam. Da diberlakukeun ka umat Islam hungkul. Doae kowe, orang anak yang loba da. Anak yang loba, tapi pamajikan cak dokter teu meunang hamil deui, gampang, stop. Aduh. Ya Pak Sepuh. Gitu. Jadi urusan rezeki maulah di pikiran tapi di teangan. Pentingna ngadoa, salat 5 waktu ngadoa. Terus isuk digawe ulah kapihayaan ku hayam. Hayam mah isuk-isuk geus kokoreh, ieu mah isuk-isuk sare. Ya, disangkana aya ngadoa, aya duit ragrag di mushola beureung gedeblug gitu. Ih. Rezeki mah lain di pikiran, tapi ngadoa jeung diusahakeun. Dijemput lain di teangan. Dan yangan mah sesuatu anu can aya, dijemput da geus puguh ayana cek Allah. Gitu. Meunangna sabaraha saeutik bersyukur, sabar, tawakal, pasti berkah. Meunangna loba bersyukur, berbagi, pasti berkah. Ya mah ngadoa henteu, neangan kedul. Menang saeutik aral, menang gede togel. Masang. Aduh. Arek teh hancur kumaha hirup. Utak ngaji jelema mah geura ngaji. Ku ngaji mah kanyahoan, kapetakeun set gitu. Ya. Jeung kudu puguh nu dicandakna nu halal wungkul, nu haram mah ulah. Boroning nu haram nu subhat ge ulah, remeng-remeng ge. Itu remeng-remeng teh halal apa haram entong. Da ma yuribuk ila ma la yuribuk cek Nabi. Tinggalkan apa yang meragukan kamu. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni ya. Tanda keislaman seseorang, tanda bagusnya keislaman seseorang itu adalah ketika dia bisa meninggalkan sesuatu yang tidak penting untuk perkara yang penting. Kartos
Jadi urusan rezeki kita. Terus urusan ibadah itu jelas perintahna, jelas tuntutanana, teu dijamin ku Allah. Diserahkeun ka urang eta mah. Ini kewajiban kamu ibadah. Ini jaminan aku kata Allah gitu. Mana seruanana cek Allah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai manusia, ibadah maneh kabeh gitu. Ka Allah nu geus nyiptakeun maneh. Sangkan maneh salamet deh coba. Gusti Allah mah nitah ibadah ge, lain kepentingan Allah. Cek Allah teh la'allakum tattaqun, beh maneh salamet. Da Allah malah mun jelema teu ibadah kafir kabeh jelema teh ya kafir kabeh nu ibadah. Sugan Allah eureun jadi Gusti Allah. Sugan Allah eureun jadi penguasa langit bumi. Sugan Allah eureun jadi raja, henteu. Allah mah nitah ibadah teh ka manusia, nitah ngalaksanakeun parentah, nyarek tina larangan. Lain Allah butuh. Cek Allah la'allakum tattaqun, be maneh salamet. Oh kepentingan Allah mah, komo nyangan keuntungan. Matak jelema ulah bedegong. Justru lamun Allah ngeureunkeun karunia-Na, duh, ulah dibere hal nu gede ku Gusti Allah. Detak jantung urang diparekeun ku Allah. Tak, ae. Dalam hitungan detik saja Allah hentikan di peredaran udara di bumi ini. Tak, mati. Sok Allah dieureunkeun di mana-mana bumi tidak mengeluarkan air, hirup make naon. Semua fasilitas Allah beri. Titah taat, titah takwa, titah ibadah, sing serius cek Allah teh kitu. Maneh teu serius urusan ibadah, resiko tanggung sendiri. Gitu. Matak cek kitab hikam gitu, urang teh kudu ngarti. Ulah tibalik. Apa yang sudah diperintahkan oleh Allah dengan serius harus kita ibadah, harus kita iman, harus kita takwa, harus kita dakwah, harus kita berjuang. Itu perkara serius tugas kita dilalawurakeun. Padahal lamun urang lengah cilaka urang. Urusan rezeki anu geus dijamin baroning manusia, cacing ge dijamin, dugsak urang teh. Cek urang Cikamek mah hulu dijieun suku-suku dijieun hulu. Ya. Kesang kabujur-bujur gitu. Daya capek pokoknya mah terus we. Nya sing era tuh. Daek emang disebutkeun jelema buta hate. Kartos para jamaah. Dalilun wa burhanun alal intimas ay amal basirati minka. Basirah teh wa hiya ainun fil qalbi tudriku biha al umur al ma'nawiyah. Jadi di dalam hati itu, hati teh aya mataan. Hati teh aya mataan. Mata hati teh disebutna naon? Basirah. Mata itulah yang bisa mengindra al-umur al-ma'nawiyah, hal-hal yang sifatnya maknawi. Tentang halal, haram, hak, batil gitu ya. Amal, bahayanya maksiat itu mau katingali ku mata mah, katingalina ku ieu teh ku basirah. Rezeki kan ari mata meningalina jumlah angka berapa juta, berapa miliar, berapa triliun, itu mata kepala. Teu bisa mata kepala melihat ini duit berkah apa enggak bisa. Berkah itu katangkapna ku basirah, ainun fil qalbi tudriku biha al umur al ma'nawiyah. Ku sabab jelema loba buta hate, maka kebanyakan ngejar angka, teu peduli berkah mah. Akhirna naon? Hirupna teu bahagia, karena mustahil bahagia bersanding dengan haram. Bahagia itu bersandingnya dengan berkah. Berkah itu adanya di dalam halal. Halal itu adalah makna taat. Kartas. Kama annal ain al basirah tudriku biha al umur al hisiyah. Jadi sebagaimana di kepala ada mata. Nah, mata ini bisa melihat hal-hal yang fisik. Gelapnya malam katingalin aku iya. Tapi tentang gelapnya kehidupan katingalina ku basirah. Mata lamun disebutkan dunia sekarang sedang gelap, ngomong manehna teh gelap kumaha cenah sia mah
panon poe caang, puting listrik caang. Nah, itu ngerti. Maksudnya adalah gelap dengan kemaksiatan, gelap dengan kemusyrikan, gelap dengan kemunafikan, gelap pekat dengan kezaliman, gelap pekat dengan kejahatan gitu. Itu katinggalin apa ya? Basirah. Wa fuhima minal musannif anna dalilan timasil basirah wa ijtima'ul amrain. Bisa dipahami dari perkataan Syekh Ibnu Athaillah bahwa butanya mata itu ketika kumpul dua hal. Apa itu? Satu, al-ijtihad fi talabi rizki ma'at taksir fil amal. Getol nyangan rezeki tapi kedul dina beramal. Supaya orang tebuta diimbangi. Ya. Getol ngejemput rezeki, getol dina beramal soleh. Insya Allah. Deh. Masya Allah, dah gitu jamaah. Tetap usaha mah dah niat lagi. Jeung dia orang mah niatnya lain-lain di dunianya, nggak boleh. Kita mah kerja menjemput rezeki itu niatnya ibadah, menafkahi kita, menafkahi anak, menafkahi istri. Bantu perjuangan agama, nolong orang-orang susah, ya, bantu sesama orang-orang susah. Gitu. Bahkan dina konteks ngabantu, mah dina konteks ngabantu jelma susah, Islam ge marentahkeun hatta anu susah itu jelma kafir tulungan. Boga tetangga kelaparan, bantu. Ulah nanyakeun agama naon? Kristen cenah, moal mah Kristen mah maluluan. Islam tidak mengajarkan itu. Bantu dia. Boga tetangga gering nemen yang berobat teu aya biaya, bantu, teu kudu nanyakeun agamana. Dan itu real banget. Saya lakukan itu di beberapa tempat bencana, saya melakukan itu. Di banjir di Karawang, di Cikampek, gempa di Palu, di Lombok, saya terjun jadi relawan. Teu milihan agama. Tolong aja, karena apa? Itulah rahmatnya, indahnya Islam sebagai pembawa rahmat, paham? Jadi lamun aya nyebutkeun Islam, radikal Islam ancaman teh, ulah percaya eta nu gelo ngaranna teh. Tukang fitnah, jelema biadab, tidak gentle, tidak kesatria. Asal nuduh, asal mitnah, wah Islam radikal, Islam ancaman. Sekarang orang udah tahu, kamu yang jahat itu, paham enggak? Masya Allah. Giliran ustad kerceramah dibacok, nu ngabacokna disebut gelo. Geus kitu teu lila nu gelona main game. Ya nu gelo main game. Kan ayeuna geus keur usum deui ya, mendekati tanggal 30 September, hati-hati ya. Karena kebangkitan PKI itu bukan isapan jempol, real adanya. Orang yang, kata salah seorang jenderal yang hatinya masih lurus, dia mengatakan, orang yang mengatakan bahwa tidak ada ancaman PKI atau ancaman PKI hanya isapan jempol, percayalah dia adalah antek PKI. Begitu. Ada jenderal bilang begitu. Kahartos, maka orang rapatkan barisan, ulah daek diadu domba, ya. Mereka menuduh Islam radikal, brutal, keras. Tidak, saya jawab sekarang. Demi Allah, teu kudu kusungut ngajawabna. Saya real. Saya itu relawan. Setiap kali ada bencana tuh saya terjun. Paham? Dan ketika nolong orang, Islam tidak mengajarkan milih-milih agama. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Tasnya, jadi orang imbangi, getol ngejemput rezeki, ulah neangan rezeki bahasanya ya, ngejemput da geus dijanjikeun. Dalam rangka menjemput rezeki, jangan salah niatnya ibadah. Terus kesimpulannya,
volume perhatiannya, tenaganya, pikirannya, modalnya, ulah ngelehkeun perhatian kita terhadap ibadah. Karena ibadah adalah perkara yang belum dijamin oleh Allah, dan kalau kita lengah celaka kita. Sedangkan rezeki mah geus dijamin. Ku sabab geus dijamin, maaf andai kaja kedul ge rezeki mah aya. Baik. Itu materi anu pertama kitab Al-Hikam. Ya, alhamdulillah. Tuh setengah jam udah berlalu. Jadi tis ya lamun orang memahaminya teh. Masyaallah. Jauh tah tina mental naon ya, mental cinta dunia, serakah kana dunia, enggak. Kau mau nepikeun ka korupsi gitu enggak. Baik, para jamaah rahimakumullah, kita masuk ke pelajaran anu